Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah alladzi ursila likafatil jinni wal insi kafah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi ayatihil karimah wa hiya aqramul mu'jizah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu al-ayat. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratil kiram wal muhtaram, kasanggakeun kehormatan kasadaya para kiai, para kesepuhan, para pemuka pondok pesantren, bil khusus al-alim al-alama sahibil bait Kiai Abdul Wahid beserta keluarga anu sami-sami kusim pribados sangat dihormati. Sayogya doakeun kurang sadaya para kiai urang, para sesepuh urang, mudah-mudahan selalu dan selalu sehat jasmani, sehat rohani, amin. Mudah-mudahan diberkahkan ilmu, amin. Diberkahkan rizki, amin. Tambah istiqomah di jalan Allah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah pribados ngarasa bahagia bagja pisan diantarana alhamdulillah sadaya para alumnus Pondok Pesantren Al Hidayah. Pertama bade hayakeun silaturahmi sakumano parantos diprogramkeun, alhamdulillah parantos terlaksana. Anu kadua bade ngayakeun pertemuan sekaligus diayakeun pangaosan bernostalgia carita nama para sadaya. Alhamdulillah ayeuna insyaallah terlaksana. Anu paling inti para sadaya ikatan-ikatan urang silaturahmina di saban-saban tempat anu begitu jauh. Emang lamun diuji kasibukan sadayana ge pinuh ku kasibukan, termasuk pribados lamun diuji kasibukan sibuk sebatas laporan, sebatas informasi. Minggu ieu teh minggu kadua dina bulan Hijriah, pribados biasana sok ngayakeun pangaosan sahriahan di majlis. Dua kitab nu dibahas, pertama nyaeta Nihayatul Jen, anu kadua kitab Ihya Ulumuddin dilanjut Fasul Masail. Sehubungan rencang pribados, sahabat-sahabat karib pribados anu pada alumnus di santri bade ngayakeun
pertemuan anu dalamna nyaeta pangaosan tepat pisan waktuna nyaeta waktuna dina dinten ayeuna. Maka kerebok kamari teh pribados ngumumkeun ka sada jamaah bahwa kanggo sahriahan minggu ayeuna diliburkeun karena pribados pada acara paduluran ka Lampung. Jadi diliburkeun pangosan sahriahan di Lombok di Badulla mudag pribados ka Lampung ka dieu. Anu jadi sababia anu jadi ngadorong ka pribados para sadaya sing ngaliburkeun ngaos setiap bulan pribados ngarasa bahagia tur bungah. Ternyata di Lampung dulu-dulu pribados bade ngayakeun nyaeta pertemuan silaturahmi anu lebetna sami kaos-kaos keneh anu satrasna ngajalin nyaeta erat persaudaraan anu satrasna bade tambah-tambah kompak, tambah-tambah erat, mempersatukan barisan bil khusus alumnus di santri umumnya mungkin muslimin muslimat yang ada di sekitar kanggo melaksanakan persatuan pengumpulan dana haul Abuya Cisangkuy. Maka diawali dengan adanya kekompakan sarana mungkin apakah rek sabulan sekali atau 3 bulan sekali urang ayakeun pertemuan. Alhamdulillah hatur nuhun pisan ka ketua alumnus di Lampung jeung sadaya jajaran anu parantos punya gagasan hayang nyatukeun oge ngumpulkeun sadaya para alumnus dina rarangga pangaosan setiap 3 sasi sakali anu di dalamna nyaeta rek hayakeun persatuan lebih erat kanggo nyungsongna haul guru besar urang sadaya. Mudah-mudahan sadaya cita-cita urang program urang diridhoi Allah, amin. Kalawan sababiah menang berkah di guru-guru urang sadaya. Para sadaya mangga supados tong yang kolong tingkana waktos urang lanjutkeun pangaosanana ieu etang-etang urang mudah karah wae pribados anu mangmacakeunana bahasna urang babarengan bae. Hitung-hitung cek barudak ayeuna mah bernostalgia bae inget baheula ketika obong urang para sadaya. Mangga urang kawitan kitab anu pada diaos sesuai sareng musyawarah Fathul Muin lamun dina anana jilid kadua anu bade dibahas tentang sholat berjamaah. Mangga para sadaya urang kawitan hapunten ka sadaya para kiai ka para kesepuhan pribados hanya sakadar mangmacakeun unggul bahas nama urang babarengan. Maka ketika dalam bacaan ayat usalah yang robna ulah diangkatkeun islahkeun urang babarengan dina surah nasami salah ulah diangkatkeun urang islahkeun babarengan ulah sampai ka bawa ka imah salah isi pribados termasuk jalma anu dolun mudilun yang menyesatkan diri sendiri yang menyesatkan orang banyak. Maka para sadaya urang kawitan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi sholatil jamaah utawi ikilah kupasol ing dalam mertelakaken sholat berjamaah wa suri'at bil madinati lan den lakoni ya sholat jamaah bil madinati kalawan di Madinah wa qaluha imamun wa ma'mumun lan utawi leuwih minimale ya jamaah iku ana imam wa ma'mumun lan makmum.
Wahia utawi jaya jamaah bil jum'ati ing dalam sholat Jumat cuma fi subhiha, maka kari-kari ing dalam subuhnya Jumat, suma subhi maka sholat subuh, sumal isya'i maka sholat isya, sumal asri maka sholat asar, sumal dhuhri sholat dhuhr, sumal maghribi maka kari-kari sholat maghrib, abdolu iku leuwih utama, ai aksaru sawaban wa jajaan. Sholatul jamaati fi adai maktubatin, la jum'ata sunnatun mu'akkadatun, utawi sholat berjamaah ing dalam kalakonan sholat kang den fardukaken, la jum'ata ora dana Jumat iku hukume sunah kang den hukuhaken. Li khobarin al-muttafaq alaih, karena berdasari hadis kang den sepakati apa alaihi kata Syekh khobar. Nyatane khobar sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi, utawi sholat berjamaah iku lebih utama saking sholat mijen, bisa bin wasih isrina darjatan kalawan 7 kalawan 7 lan 20 opone darjate. Wa abdoliyat utawi bangsa fadol, bangsa abdol tahtadi kulagina terapan ya abdoliyah an-nabiyata ing bangsa sunahe pakot maka kot balaka. Wa hikmatu sabi wa isrina utawi hikmah 7 lan 20 an-nabiya iku satune iku tetep ing dalam ya sholat jamaah fawaida apa pirang-pirang faidah tazidu kang ngawuhi ya fawaid ala sholatil fardhi ing atase sholat ijen bina bidalika kalawat saumpamane sabni wa isrina wa kharaja bil adai lan kajaba kalawat kait ada al qada'u opo sholat qada. Naam katuran kharaja bil adai al qada ini tafaqos lamun dah mupakat matiyatul imam apa sholat kang den qada dening imam wal ma'mumi lan sholat kang den qada dening makmum sunat maka den sunataken opo al jamaatu berjamaah wa ilam tatabi' fahilaful aula ay fahiyah khilaful aula maka utawi sholat jamaah iku khilaful aula menyalahi keutamaan. Ka'adain kholfa ka'adain kaya sholat adat kholfa kodoin ing dalam sabudin sholat kodok wa aksihi lan sabalike iya kodok wa wadi lan sholat patuh kholfa nafil ing dalam sabudin sholat sunnah wa aksihi lan sabalike iya nafil wa tarawih lan sholat tarawih kholfa witrin ing dalam sabudin witir wa aksihi lan sabalike iya witir wa bil maktubati lan kalawat sholat kang den padukaken asal kalam wa kharaja bil maktubati al manduratu lan kajaba kalawan sholat kang den padukaken opo sholat kang den adaraken wa nabilatu lan apa sholat sunnah fala tusanu maka ora den sunataken bihima ing dalam nabilah lan mandura al jama'atu opo berjamaah. Wallahu a'lamu bi muradi bidzalik. Faslun yang pasal rek nyaritakeun tentang cara-cara
sholat berjamaah jeung kaunggulan sholat berjamaah. Wa syuri'at bil Madinah, sholat berjamaah itu pertama kali dikerjakan Rasul beserta jamaah di Madinah. Walaupun di Mekah itu hukum sudah ada bahwa untuk melaksanakan sholat berjamaah, tetapi untuk dilaksanakan sholat berjamaah itu yaitu di Madinah. Alasannya karena ketika Rasul beserta sahabat masih domisili di kota Mekah, kufar Quraisy selalu berupaya untuk tidak boleh Rasul melaksanakan kegiatan-kegiatan ibadah secara bersamaan berjamaah, di antaranya dalam melaksanakan sholat. Maka sholat berjamaah ketika Rasul hijrah ke Madinah, baru sholat berjamaah dikerjakan di Madinah. Ada berapa minimalnya orang yang bisa melaksanakan sholat berjamaah? Wa qaluha imamun wa ma'mumun. Minimal pelaksanaan sholat berjamaah itu ada imam dan ada makmum, dua orang, satu imam satu makmum, itu sudah termasuk hukum berjamaah. Tetapi kalau kita melihat, beranalisa istinbat kepada beberapa kitab, orang-orang yang untuk dijadikan imam ini orang-orang pilihan, beda seperti makmum. Kalau makmum orang bebas. Badul Fuqaha menjelaskan siapa orang yang akan jadi imam, orang yang harus benar-benar orang-orang pilihan. Satu diantaranya harus bisa akro itu menguasai di bidang bacaan, seperti rukun sholat terbagi atas beberapa bagian. Di antaranya ada rukun sholat bangsa qauliyah, bangsa ucapan. Rukun sholat yang bangsa ucapan salah satunya diantaranya Fatihah. Maka orang yang jadi imam itu betul-betul harus orang yang fasih kepada bacaan Fatihah, ada rukun. Sehingga ada salah satu pendapat kalau imamnya dalam bacaan Fatihah banyak yang salah, makmum tahu bahwa kondisi imam membaca Fatihah itu banyak yang salah, pemikiran makmum bahwa imam itu tidak pas dalam membaca Fatihah, maka tetap dia bermakmum. Dalam hatinya Fatihahnya salah tapi tetap bermakmum, maka bermakmumnya tidak sah. Maka jelas yang jadi imam betul-betul orang-orang pilihan. Satu, menguasai di bidang qiraat, artinya makhorijul hurufnya harus tepat. Satu. Yang kedua, harus hasan, orangnya yang disepuhkan. Harus hasan, orangnya yang harus disepuhkan. Apabila ada dua orang bacaannya sama-sama fasih, a'lam, menguasai fikihnya sama-sama, pada paham kepada fakih,
pada paham kepada qiraat, fasih dalam bacaannya, tapi harus dilihat dari segi umur. Hasan yang lebih tua yang harus didahulukan. Ya begitulah kalau jadi imam. Beda dengan jadi makmum, siapa aja yang jadi makmum boleh. Tapi tidak semuanya orang bisa jadi imam, betul-betul orang pilihan. A'lam, akro, asal juga bisa dipilih kalau kira-kira ada dua orang sama fakihnya, sama qiraatnya, sama umurnya, maka dilihat juga struktur tubuhnya, ganteng mana ini orangnya. Ya Ahmad sama menguasai fakih, Rahman sama menguasai fakih, juga sama fasih dalam bacaan, dan juga sama asalnya, nggak beda umurnya. Tapi dilihat gantengnya, ganteng siapa itu? Ganteng Ki Ahmad atau ganteng Ki Rahman? Ganteng siapa? Ki Rahman atau Ki Ahmad? Kalau ganteng Ki Rahman, orang ini mungkin nggak pakai kacamata ya. Yang pakai kacamata pasti ngomongnya ganteng Ki Ahmad. Wayah nabai Ki Rahman minggir, Ki Ahmad yang harus jadi imam. Sama ganteng dan gantengnya dilihat juga duniawinya. Banyak mana ini antara Ki Rahman dan Ki Ahmad duniawinya, termasuk anaknya, keluarganya Ali. Banyak mana anaknya antara Ki Rahman dan Ki Ahmad. Yang paling banyak itu yang jadi imam. Dan yang terakhir, cantik mana istrinya antara Ki Rahman dan Ki Ahmad. Kalau kira-kira cantiknya Ki Ahmad, mohon maaf Ki Rahman minggir. Cantiknya sama, fakihnya sama, qiraatnya, fasihnya sama, anaknya juga sama. Harus dilihat juga siapa yang paling banyak istrinya. Harus dilihat banyak istrinya. Makanya yang dua istrinya paham, fakih, hasan, akhlak, itu yang dijadikan imam. Banyaklah di dalam fikih dijelaskan ya. Kalau yang jadi imam itu termasuk orang-orang yang dipilih, beda dengan yang jadi imam. Bebas kalau jadi imam. Wahiyatul Jum'ati summa fi subhiha abdolu. Melaksanakan sholat berjamaah fil Jum'ati, sholat berjamaah Jumat, abdolu itu lebih besar, lebih banyak, aksarul sawabat wajib, lebih besar, lebih banyak pahalanya ketimbang sholat yang lainnya. Kemudian summa fi subhiha, sholat 5 waktu dari setiap hari. Pelaksanaan sholat subuh berjamaah di hari Jumat, abdul itu lebih utama daripada sholat subuh-subuh selain daripada hari Jumat. Melaksanakan sholat berjamaah subuh di hari Jumat, subuh Jumat itu lebih utama daripada subuh-subuh di luar Jumat. Makanya saking utama-utamanya subuh itu di hari Jumat, ada seorang fuqaha menjelaskan sama di kitab Fathul Mu'in dan kitab-kitab Riyadul Baniyah, surat bacaan dalam pelaksanaan sholat berjamaah sholat subuh di hari Jumat, satu di antaranya bacaannya adalah surat Al-Jumu'ah, yang kedua Al-Munafiqun. Seperti dijelaskan di Nafaqih, pertama Al-Jumat, kedua Al-Munafiqun.
Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa darul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Satu, yang kedua, rakaat keduanya al-munafiqun. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Jadi Jumat, subuh di hari Jumat itu lebih utama pelaksanaan berjamaahnya daripada subuh di hari-hari lain selain daripada hari Jumat. Sumal Isya, kemudian sholat berjamaah di waktu Isya, abdolu itu lebih banyak pahalanya. Kenapa alasannya? Elatnya karena biasa sudah jadi ketentuan para ulama ahli akidah, di mana hukum pasti berputar juga di atas elat. Idza wujidal hukmu wujidatil elat wa idza tafatil hukmu intafatil elat. Hukum itu yaduru al-hukmu yaduru baina elat, hukum itu berputar di elat. Kalau hukumnya berbicara sholat Isya berjamaah itu lebih utama daripada maghrib dan yang lainnya, diantaranya itu pasti elat. Kenapa elatnya? Sholat berjamaah Isya itu lebih utama. Elatnya karena li'anah, karena pelaksanaan sholat Isya itu berjamaah asyaku lebih payah. Beda kalau sholat maghrib, namanya juga maghrib, orang pada baru habis istirahat, habis makan, habis segala, ada waktu maghrib berjamaah maghrib, pada kumpul semuanya. Kalau istilah orang pada kelama sholat kalom, sholat silong, kabeh daralatan maghrib. Beda Isya, setelah maghrib pulang ke rumah, itu kira-kira beberapa menit kemudian datanglah waktu Isya untuk pergi ke masjid melaksanakan sholat berjamaah Isya asyak. Nah, agak lumayan capek, lagi istirahat, lagi nonton TV, lagi pegang HP, ada panggilan untuk melaksanakan sholat Isya asyak, agak payah. Makanya pelaksanaan sholat berjamaah Isya itu setelah subuh itu lebih besar pahalanya. Sumal asyru, selanjutnya asyar, wahia melaksanakan sholat berjamaah fil asyri, dalam sholat asyar afdol itu lebih besar pahalanya. Kenapa lebih besar? Karena sholat asyar itu adalah sholat pertengahan. Karena asyar itu adalah merupakan sholat pertengahan. Sunnah zuhru, kemudian sholat zuhur berjamaah. Sholat zuhur afdol juga itu lebih utama daripada maghrib. Sumal maghrib yang terakhir berjamaah sholat maghrib itu lebih utama, lebih besar pahalanya. Jadi dibikin klasifikasi oleh ba'dul fuqaha, tahapan yang paling utama di antara semuanya, di antaranya yaitulah sholat berjamaah dalam pelaksanaan sholat Jumat itu lebih utama, kemudian subuh di hari Jumat dan seterusnya. Sholatul jamaati bi'adain maktubatin,
sunnatun muakkadatun. Kalau melihat beberapa pendapat ulama, hukum pelaksanaan sholat sunnah berjamaah, sholat berjamaah, kalau melihat beberapa pendapat ulama, hukumnya sholat berjamaah itu ada beberapa pendapat. Ada yang menjelaskan sholat berjamaah itu adalah fardu kifayah. Ada yang menjelaskan sholat berjamaah itu adalah sunnah muakkadah. Tapi kalau kita melihat pendapat Ibnu Hajar menjelaskan bahwa sholat berjamaah dalam melaksanakan sholat ada sholat fardu secara ada berjamaah itu hukumnya sunnah muakkadah. Jadi kesimpulan melaksanakan sholat berjamaah, sholat 5 waktu secara ada berjamaah itu hukumnya sunnah muakkadah. La Jum'ata beda dengan pelaksanaan sholat Jumat berjamaah, karena sholat berjamaah dalam Jumat Palma bukan termasuk sunnah muakkadah, bahkan hukumnya wajib. Tidak sah sholat Jumatnya kalau Jumatnya tidak berjamaah. Disyaratkan sahnya Jumat harus berjamaah. Dari mana pengambilan para mujtahid mutlak bahwa sholat berjamaah itu hukumnya sunnah muakkadah? Li khabari al-muttafaq alaih, karena ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadisnya muttafaqun alaih, disepakati sholat berjamaah hukumnya sunnah muakkadah, yaitu hadisnya sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bi 27 darajatan. Coba kita kita ralat. Di atas dijelaskan bahwa sholat berjamaah itu hukumnya sunnah muakkadah. Diambil dari hadis muttafaqun alaih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, yaitu hadisnya sholat berjamaah itu lebih utama daripada sholat sendiri, sehingga perbandingannya sampai 27 derajat. Nah, hadis tersebut dimuradan oleh beberapa ulama, di mana-mana kita berjamaah maka akan mendapat derajat 20 derajat kalau kita sholat berjamaah sholat jahriyah, seperti sholat maghrib, sholat isya, sholat subuh, itu mendapatkan pahala 27 derajat ketimbang sholat sendiri. Beda dengan sholat siriyah. Sholat siriyah itu seperti asar, seperti dhuhr, beda tuh. Kalau kita berjamaah sholat asar dan sholat dhuhr, maka derajatnya 25 derajat ketimbang sholat sendiri. Beda-beda antara sholat jahriyah berjamaah sholat maghrib, isya dan subuh, itu nilainya 27 derajat ketimbang sholat sendiri. Tapi kalau sholat siriyah seperti melaksanakan sholat asyar dan sholat dhuhr, itu akan mendapatkan pahala 25 derajat ketimbang sholat sendiri. Bedanya antara jahar dan siriyah. Kok bisa jadi beda? Sholat sendiri mungkin 1 derajat kira-kira. Kalau sholat berjamaah sampai 25 bahkan 27 derajat. Dilihat dari apanya, apakah dalam sholat kan terbagi-bagi, ada rukun, ada ghair rukun.
Rukun juga terbagi-bagi, ada kauliyah, ada fi'liyah. Di sholat itu juga ada sunnah hayat, ada sunnah abad. Kok ini bisa jadi beda antara sholat sendiri dan sholat berjamaah sehingga nyampe 25 atau 27? Ditinjau dalam rangka fardunya atau fadilah sunnahnya. Wa hikmatu sab'i wa isrina wal afdaliyatu taqtadi an-nabiyyata faqat. Yang dimaksud dengan afdal sampai 27 bahkan 25 itu dilihat daripada takbirah sunahnya, karena dalam pelaksanaan sholat berjamaah itu lebih banyak kesunahan yang dilaksanakan daripada sholat sendiri. Dimulai dari jalan dari rumah menuju masjid atau musola mau melaksanakan berjamaah beda dengan sholat sendiri. Nilainya berjalan punya juga, walaupun sama-sama menuju masjid, tapi yang satu niat sholat berjamaah itu nilainya beda dan banyak. Artinya ditinjau dari bangsa sunahnya. Tapi kalau fardunya sama, sholat sendiri fardunya rukunnya sama, sholat berjamaah juga rukunnya atau fardunya sama. Sholat sendiri rukunnya terbagi, ada kauliyah, ada af'aliyah. Sholat berjamaah pun juga sama, ada kauliyah dan ada af'aliyah. Tapi bedanya dalam pelaksanaan kesunahannya beda antara berjamaah dan sholat sendirian. Itulah nilainya sehingga jadi 27 sampai 25 perbedaan antara berjamaah dan sholat sendiri. Wa hikmatu sab'i wa isrina anna fiha fawaida tajidu ala sholatil fardhi bina bidalikan. Hikmah faedahnya sampai nyampe 27 atau 25, sesungguhnya dalam pelaksanaan sholat berjamaah itu mengandung beberapa faedah sehingga bisa bertambah melewati nilai sholat sendiri. Bina hidalika sehingga nyampe ke 27 derajat atau 25 derajat. Itulah faedah sholat berjamaah. Wa kharaja bil ada al qada. Beda bil ada. Kalau kita sholat melaksanakan sholat ada 5 waktu dikerjakan, sholat secara ada dikerjakan tepat dalam waktu, itu disunahkan berjamaah. Al-qada keluar daripada hukum berjamaah adalah qada. Jadi berarti kalau melaksanakan sholat 5 waktu ada berjamaah itu hukumnya sunnah muakkadah. Kalau kita melaksanakan sholat 5 waktu ada berjamaah hukumnya adalah fardu kifayah. Dua pendapat ulama. Tapi beda sholat qada. Walaupun sholatnya yang 5 waktu dohor sampai ke subuh, itu untuk melaksanakan sholat berjamaah qada untuk sementara hukumnya tidak disunah muakkadahkan. Kita ketinggalan sholat, maka dikerjakanlah sholat secara qada. Karena sholat itu kalau ditinggal wajib dibayar karena kita punya utang. Adainullahi ahaqqu bil qada. Utang kita kepada Allah itu ada haknya, wajib harus dibayar. Kita ketinggalan sholat maka wajib harus diqada. Kita ketinggalan puasa Ramadan atau tidak melaksanakan sholat atau tidak melaksanakan puasa wajib, maka itu hutang kita kepada Allah wajib harus diqada. Adainullahi ahaqqu bil qada. Wajib harus dibayar, diqada. Seperti kita meninggalkan sholat 5 waktu, maka wajib harus diqada. Umur kita sekarang kira-kira ada yang 40, ada yang 50 lebih atau ada yang kurang. Karena kita berbicara 50 tahun umpamanya.
Yang 50 tahun diambil 15 tahun masa balik sebelum balik. 50 diambil 15 tahun, berapa sisanya? 50 diambil 15 tahun, sisanya berapa? 20, 35. Kita yang nama juga manusia, baru benar hidup kita, sholat yang 5 waktu itu tidak ditinggal, kira-kira baru juga 5 tahun. Sebelumnya itu sholat banyak yang ditinggal. Berarti berapa kira-kira? 35, hidup baru betul 5 tahun sholat tidak ditinggal, sisanya tinggal berapa? 30 tahun tidak sholat, tidak puasa fardu, maka itu wajib harus diqadha. Kita hitung 1 hari 1 malam 5 waktu, sebulan itu 30 hari. Coba 5 kali 30 berapa itu? Berapa? Nah, dikalikan ke 30 tahun berapa? Wah, terus hati hitung. Zaman sekarang yang viral berani berbicara walaupun tidak sholat, kita tinggal sholat nggak apa-apa, yang penting bersedekah katanya kepada orang miskin, kepada yatim piatu, kedua apa itu cukup dengan bersedekah. Betul apa betul? Karena ada yang viral sekarang itu, siapa itu? Karena betul kita sudah sholat dengan digantian kekiparat kayatin kapur kedua apa, walaupun tidak sholatnya apa-apa bisa diganti dengan kiparat, bersedekah katanya kepada yatim piatu dan doa apa. Subhanallah. Siapa kiamat itu? Siapa kiamat? Tetap harus diqadha sholatnya. 30 tahun wajib diqadha. Wajib diqadha. Terus gimana kalau diberjamaahkan? Sementara hukum sholat qadha itu tidak sunnah diberjamaahkan. Nafsi-nafsi aja, sendiri-sendiri aja. Nah, betul. Sholat qadha tidak sunnah diberjamaahkan. Bagaimana umpama antara imam dan makmum sepakat dalam pelaksanaan qadha? Goyah disebutnya ini, alat goyah, masalah yang kedua goyah. Imam qadha maghrib, makmum ikut, ada orang yang lagi qadha maghrib, jahid lagi qadha maghrib, datang ke Umar ikut berjamaah qadha maghrib. Pada sholat maghrib diberjamaahkan gimana itu? Ini tafaqas makniyatul imam wal makmum sunat al jamaah. Apabila aku yang diqadha imam sama aku dengan yang diqadha makmum, maka tetap disunahkan berjamaah. Jadi berarti kalau kita memprogramkan di masyarakat untuk melaksanakan qadha secara berjamaah, qadha dohor sama-sama dohor, qadha asar sama-sama asar berjamaah, maka untuk hukum secara elat goyah namanya itu maka disunahkan tetap berjamaah, disunahkan berjamaah. Wa ila fakhilaful aula, bagaimana kalau beda imam sholat maghrib, ada orang yang lagi sholat maghrib umpamanya kiamat lagi sholat qadha maghrib 3 rakaat, datanglah umpamana kirahmat sholat isya ikut qadha makmum kepada yang lagi qadha maghrib. Wa ila, kalau tidak akur antara sholat qadha yang dikerjakan imam dan makmum, fakhilaful aula, maka itu jelas menyalahi keutamaan, tidak mendapatkan keutamaan. Wa ila, kalau tidak akur antara sholat yang diqadha makmum dan imam,
khilaful aula, maka itu jangankan sunnah, tidak mendapat khilaful aula, tidak mendapat keutamaan. Sunnah pun tidak, mendapat keutamaan pun tidak. Seperti tidak ada bedanya keadain khalqa qada'in. Keadain khalqa qada'in. Sholat ada di belakang orang yang lagi qada, berarti orang yang sholat ada makmum kepada orang yang lagi qada. Kiamat lagi qada maghrib, Roman datang ke masjid tilu sholat, ikut sholat. Ki Ahmad qada maghrib, Ki Rohman sholat ada maghrib, maka itu sama, jangankan sunnah, khilaful aula pun tidak mendapat keutamaan. Seperti sholat ada makmum kepada sholat qada. Waksi atau sebaliknya, sholat qada makmum kepada sholat ada makmum kepada sholat qada. Khilaful aula, jangankan sunat, khilaful aula pun tidak, mendapat aula pun tidak. Wa witrin wa fardin khalfa naflin, wa nafardin khalfa naflin, sholat fardu di belakang sholat yang lagi sholat sunat. Seperti ada orang wa fardin khalfa naflin, sholat fardu di belakang sholat yang lagi sholat sunat. Keadai khalfi, sholat ada, keadain khalfa qadain, sholat ada di belakang sholat qada, khilaful aula. Atau wafardin khalfa naflin, sholat fardu di belakang sholat sunat, itu khilaful aula. Waksihi, sholat fardu di belakang sholat sunat, atau sholat sunat makmum kepada yang sholat wajib, khilaful aula. Wa tarawih khalfa witrin, sholat tarawih makmum kepada sholat witir. Berarti mungkin datang ke masjidnya orang sudah dapat beberapa rakaat dalam sholat tarawih, sehingga orang yang duluan makmum dan jamaah yang lain yang lagi melaksanakan sholat witir ini masih tarawih, tapi makmum yang sholat tarawih kepada yang sholat witir, itu khilaful aula. Waksi atau sebaliknya, yang sholat tarawihnya makmum kepada yang sholat witirnya makmum kepada yang tarawih, khilaful aula. Wabil maktubati al manduratu, wa kharaja bil maktubati al manduratu, keluar daripada kain maktubah al mandurah, sholat yang difardukan, sunnah muakkadah diberjamaahkan. Bagaimana sholat yang dinadarkan? Al manduratu, sholat yang dinadarkan. Maka sholat fardu disunahkan diberjamaahkan. Wa kharaja bil maktubati al manduratu, sholat yang dinadarkan tidak disunahkan berjamaah. Seperti umpamanya Ki Rohman punya nadar. Kata Ki Rohman, kalau ini pengajian yang sudah dimusyawarahkan, tempatnya di majlisnya Ki Wahid bisa terlaksana, kumpul para jamaah diprakarsai oleh para alumnus, saya nadar, kata Ki Rohman, akan melaksanakan sholat 4 rakaat. Alhamdulillah terlaksana sekarang, maka Ki Rohman wajib harus melaksanakan sholat 4 rakaat karena nadar. Bagaimana kalau nadarnya diberjamaahkan? Ki Rohmannya berjamaah nadarnya. Sholat nadar diberjamaahkan, maka itu tidak disunatkan. Apalagi dimuakkadahkan, bahkan disunatkan pun juga tidak boleh. Jadi sholat yang dinadarkan
tidak sudah dikerjakan secara berjamaah. Wabil maktubati an-nafilatu, keluar daripada kait maktubah sholat yang 5 waktu sunnah muakkad berjamaah. Bagaimana sholat nafilah? Fala tusanu fihi ma'al jamaatu wala tukrahu, tidak disunahkan berjamaah, sholat sunnah diberjamaahkan, dan kalau diberjamaahkan pun juga tidak dimakruhkan. Seperti setiap malam Selasa di pesantren saya di Kampung Badulang, setelah istighosah sholawat wasid yang insya Allah kita ditabarukan sekarang ini, itu biasanya sholat tasbih 4 rakaat 2 salaman tapi diberjamaahkan. Bagaimana hukumnya melaksanakan sholat tasbih, sholat sunnah diberjamaahkan? Kalau kita melihat kitab Bughyah, maka sholat tasbih diberjamaahkan tidak disunahkan dan tidak dimakruhkan. Seperti dia gitu. Fala tusanu fihi ma'al jamaatu wala tukrahu, tidak disunahkan diberjamaahkan sholat sunnah. Karena ada sholat sunnah yang sunnah berjamaah, ada yang sholat sunnah yang tidak disunahkan berjamaah. Beda dengan sholat sunnah yang sunnah diberjamaahkan. Seperti sholat sunnah Idul Adha, Idul Fitri, dan sunnah diberjamaahkan. Tapi ada sholat sunnah yang tidak disunahkan berjamaah, seperti sholat tasbih. Sholat tasbih udah berjalan lama tuh di pesantren. Setiap malam Selasa setelah beres istighosah sholawat tasbih, sholawat wasid, atau kalau setiap Selasa pertama di tanggal Hijriah, Selasa pertama di bulan Hijriah, itu biasanya ngaji hikam dulu. Beres ngaji hikam langsung dzikir satoriyah, beres dzikir satoriyah langsung berjamaah sholat tasbih. Nah, pelaksanaan sholat tasbih berjamaah itu tidak disunahkan dan tidak dimakruhkan. Dalam kitab Bughyah, balta jujuk, baliknya hanya sekadar wenang berjamaah. Jadi berarti di mana-mana sholat sunnah yang tidak disunahkan diberjamaahkan, tapi ada sholat sunnah yang sunnah diberjamaahkan, kemudian diberjamaahkan sholat sunnahnya, itu tidak disunahkan dan tidak dimakruhkan, hanya sekedar jawaz, wenang, ngumpul menurut Bughyah al-Mustatsridi. Qala Nawawi wal asau anna fardu kifayatin wallahu a'lam bishawab. Hanya itu yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada surah, ada salah bacaan, mohon maaf. Ini mah semata-mata kita lah ngaji sorogan aja. Intinya yang penting kita itu silaturahminya, pertemuannya, program yang akan dibahas selanjutnya kita. Mudah-mudahan itu semua yang sudah dibaca tadi ada manfaatnya buat saya, umumnya buat kita semua. Mohon maaf dan mohon maklum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kami akan terima kasih. Untuk selanjutnya yaitu Mahsul Muslim. Ini bagi ada beberapa masukan, ada beberapa pertanyaan yang disorong diajukan dari para pengurus. Ini untuk pertanyaan yang pertama, umaha hukumna urang kondangan kamu hajat, tapi urangnya kalau anak, sedangkan anak mah
kan itu diundang. Ulangi hukum kumaha hukumna urang kondangan kalau hajat. Tapi urang bawa anak, sedangkan anak mah kan teu diundang, eta hukum hadisna kumaha. Iya, pegang. Kumaha hukumna kondangan ke salah satu walimah orang bawa anak padahal anak mah teu diondang dan urang tok barang dahar segala naon ya kumaha hukumna. Dina kitab aya bahasa tatopul. Tatopul eta seueur maknana di antarana doang batur keriungan lantaran hayang diajak jeung hayang ditawaran tatopul teh sok ngadepan lincar cek bahasa buya teh mah ngadepan lincar ngadeukeutan supaya deket-deket geus deket mah supaya ditawaran jadi pura-pura ngadeukeutan hayang ditawaran ngadepan lincar tatopul ngaranna tina tipin budak leutik tatopul tina bahasa tipin budak leutik mah lamun hayang dibere hayang diajak sok pura-pura ngadeukeutan eta tatopul ngaranna. Dijelaskeun dina asnal matolib masalah hukum tatopul sami jalma datang ke tempat hajatan tanpa diundang tatopul keneh wa yahrumu at-tatopulu wa huwa hurul walimati min ghairi da'watin idza ulima ridul maliki bihi lima bainahuma minal umsi wal inbaisati wa qayada dalikal imam bidawatil khossa inda asnal matolib jilid pertama Sohibah 557 jilid pertama ayat istinbat karena jilid kagenep istinbat jilid genep jilid kagenep Sohibah 557 jilid kagenep Sohibah 557 haram hukumna tatopul eta hadir ka tempat walimahan mingge didawatin teu diondang nu diondang ge bapana anak nama teu diondang epek teh mawa anak maka anakna hadir jeung bapana hukumna haram ila ulima ridul maliki bihi lima bainahuma minal unsi kecuali jalma anu boga walimah naridoun sanajan mawa anak atawa mawa nu sejen ilu hadir kondangan riungan kadinya nu boga walimahanana naridoun hadir jalma tanpa diondang iluan jeung batur kecuali kitu tapi paneta bahasa ridho bahasa hate sulit diterka tetap tahkum bintu wahir bahlanan hukum dohiriyah nabae hati nakil di mana-mana nuboga hajat ngondang 10-an maka ulah ditambah ku 11-an mawa anak hijina haram hukumna karena ngondang ngeukeun kana 10-an unggul. Asna al-matolib jilid kagenep Sohibah 557 Asna al-matolib anu kadua urang teh diondang begitu diondang aya anak keur ulin di jolongan atau di tempat anu rada jauh oge digupay kurang atau anak datang sorangan kayak pada ningali kolon teh keur ngariung jol bae ge bediuk ka pingeureun bapana ku bapana dicandakeun apem atau kadaran dibikeun ka anakna teu bebeja heula teu ijeun heula kana boga hajat haram merena haram didaharna haram merena haram ngadaharna
di mana dicaritakeun dina kitab I'anatul Talibin juz katilu Sohibah 367 walaya jujuli doifin ayun ima sa'ilan au hiratan ila in ulima ridho da'i diharamkan katamu urang natamu lidoifin kata tamu urang kernamu jauh daya jalan keur baramae urang teh kernamu dan simpuring namu kana kiwahid ayeuna jauh daya aya nu baramae aya nu baramae antara urang karunya cek dicandakeun umpamana kadaharan teu beuneu jauhlah ka kiwahid pribados kadibikeun beka nu baramae haram hukum merena haram batur nu ngadaharna atau auhirotan ayun imahirotan atau ya ucing. Nah orang babacakan jeung babaturan di onang ku babaturan barang kedahar bejol daya ucing nak teh ya urut kadahar urang dibikin kana ucing urang haram merekna itu kiroman ulah haram ka ucing kita ka ucing ulah mun dipalangkeun kana lauk deui kupeda di handap teh umpamana aya lauk lele dumbo hulu nanu di dahar urang teh sana tulang dipalangkeun teh beda lah kana muka ieu kana kiamat atuh haram sarobae ulah itu para sadaya ila imuli maridodai kecuali urang apa nongondang urang babaturan urang sanajan urang dicandak urang dibikin karo baramain atau kana ucing dan lebih jadi ge ridot manehna mah kitu kajaba tapi teh bahasa itu perpagawean hate jeung ulama tetep kudu pakum ditawahir heula tawahiriyah na bae tingali tetep di mana-mana urang diondang jadi tatamu urang babacakan di imah babaturan aipek urang sesak dahar urang teh urang dibikeun ka batur aya anu bejajalu atau dibikeun kana ucing eta hukumna haram atau dibikeun kana anak pada anak neangkeun ka dieu haram hukum indah dina kitab I'anatul Talibin juz salis Sohibah 368 dicaritakeun dina Rawdatul Talibin jilid kagenep Sohibah 550 genep walayut imu hiratan wala sa'ilan ila in uli maridohu bihi li'urbin bidalika inta astal matolib salahna Rawdatul Talibin dina jilid kagenep Sohibah 556 jadi intina di mana-mana orang hadir ke tempat kondangan mawa anak orang mah teu diondang mun urang nu diondangan efek mawa anak hiji mawa anakna hukumna haram kadua barang dahar anak urang lagi hukumna haram lamun urang teu kenal bahan ridho jeung teu ridona nyaeta nu boga hajatan teh itu para sadaya mangga tambahan pertabusan tadi kan harus menggunakan misalkan manusia kabuci atau dan ya manusianya secara langsung misalkan pulang uang nah kemudian diberi uang kayak sisa ayam mungkin tadi sabar beri uang dibungkus disalah kerompok kalau keluarga pulang kita apakah suami itu kalau satu lagi tanpa beda lah saya berhajat langsung kalau dibungkus dicana kampung eta mah geus mutlak kitu kaina di mana disuguhkeun ka urang asal ulah teu jeung wadahna bae wadahna mah ulah ketempuan barang ruksakna ge ayo sina mah bawa pergi kiamat bawa wadah teu pertanyaan selanjutnya yang hukumna bagi hewan misalkan hayat atau bersakti
atau dibenci virus pula supaya ngamuk-ngamuk gitu supaya gampang dengan bencina. Eta penyembelihan seperti itu eta kumaha hukumna dalam kondisi ketika hewan eta disembelih hewan kita pingsan. Seueur diviralkeun sok dina HP nya. Ejal meneh korban sapi ditumpah ku si sapi ketenganceleng paras. Jadi bahasa tukang potong mana bahasa taningnya. Artinya hayawan sameme dipotong sanes dipingsankeun dileleskeun. Itu harus memenuhi beberapa persyaratan. Halal landis taning dileleskeun supaya ulah hojah menegerak eta teh bisa jadi hal ke disembelihna asal memenuhi beberapa persyaratan. Di antarana barang anu dibiuskeun ka eta hayawan ulah sampai ngamatikeun hanya sakadar leuleus doang. Ulah sampai ngamatikeun hanya sakadar leuleus. Hiji tah. Anu kadua sanajan leuleus ulah sampai hilang harkat madbuh. Harkat mustaqirah mah munasabah karena batu leuleus tapi harkat madbuh kudu aya. Cirina ketika disembelih ngamuk sorangan anak sanggeus disembelih teh. Ngaranna jadi jeung sajadina itu harkat madbuh karana. Eta kudu aya harkat madbuh, tapi lamun pas disembelih teh aya gerak saeutik-eutik acan maka teu beunang eta. Kudu aya harkat madbuh. Aya harkat mustaqirah, aya harkat madbuh, ulah sampai tuh aya harkat madbuh gara-gara dibius stani dipencet kurang tergerak ketika acan teu beunang udah aya gerak harkat madbuh. Anu katilu barang anu dibiuskeun kana eta atawa hiji alat anu sengaja dibiuskeun atawa diolah karena eta si barang anu pocet hayawan teh ya ulah ngalukai ulah gara-gara luka ku eta sehingga maranehna umalena upamana timbullah duang hayawan rek paeh gitu teu beunang ulah sampai melukai ulah sampai dilukai karena lamun dilukai eta teu mencukupi persyaratan. Tah eta anu tilu kurang lebih hiji ulah sampai ngamatikeun biusanana. Anu kadua ulah sampai hilang harkat madbuh nalika disembelihna. Anu katiluna kitu ulah sampai ngalukai gara-gara eta sorangan sehingga bisa jadi mati amun dantepkeun teu beunang. Tah maka eta anu tilu eta termasuknya eta kasebutna ziyadatul ahsan bidabhi. Perjalanan anu emang bagus pisan pikeun nyelmeh eta mayit pangulah nyeritai kitu karasana kumu si hayawan seperti dijelaskeun ge aya hadis anu diriwayatkeun ku Imam Muslim mun teu salah hadisna dina kitab Jamu' Shaghir dina sarahna Faidul Qadir an Abi Ya'la As-Sidad bin Aus radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol inna Allaha kataba ihsan ala kulli syai'in. Allah parantos marentahkeun ku urang kudu berbuat bagus ka sakabeh perkara. Wa idza qataltum fasilu al-qaslata. Di mana anjeun dikersakeun ngabunuh sesuatu maka kudu baguslah cara ngabunuhna. Sajan kisos tetap kudu bagus nalika kisosna. Wa idza dabahtum fasilu atibhata di mana-mana anjeun nyembelih salah satu sesembelihan hayawan maka kudu bagus ke dina tingkah nyembelihna. Salah satunya kalau tadina stunning ya. Anu kadua wal yuhidda ahadukum sufratahu. Golok pakakas anu dipake mencit eta hayawan kudu bener-bener seukeut. Eta karena hasan bidabhi kalakuan bagus nalika nyembelih di antarana golokna teh atau pakakasna kudu bener-bener anu seukeut.
wal yuhidda ahadukum sufratahu wal yurih tapi atau senang ke nalika dipencit eta hayawan supaya tenang anjeunna ketika dipencitna supaya ulah aya perlawanan. Nah, cara nak beunang distaning carana melalui tilu cara-cara tadi kitu. Jadi halal dipencitna, halal di dahar dagingna asal memenuhi persyaratan tadi. Syarat anu tilu ngaranna staning eta termasuk hasan bidabi sesuatu kalakuan bagus di nalika nyembelih. Eta emang disunahkeun kudu kitu, kudu bagus di nalika nyembelih. Mangga. Perkara selanjutnya, gimana hukum nikah siri? Sudah 5 tahun tidak diberikan nafkah lahir dan batin, tiba-tiba ketemu dan terjadilah tidur barang. Nah, itu bagaimana hukumnya? Kita pakai roman nyandung terbeja kan kolot. Lamun nikah secara terang-terangan kabeja kan kolot geus cilaka. Tulang pintu eta lain disimpen dina pintu tetapi ditarang ke roman jendol digebungkeun ku pamajikan. Gitu. Jadi pada eta nikah kabagi dua, aya nikah syar'i ya, aya nikah berarti negeri, artinya nikah negara. Nikah negara mah pan syaratna kudu aya surat segala macam. Aya nikah syar'i mah para sadaya asal mencukupi rukun nikah anu 5 teh atuh sah nikahna. Sah nikahna. Berarti lamun nikah tanpa surat eta teh sok bahasana nikah siri, nikah tanpa sepengetahuan orang-orang yang bersangkutan model KUA jeung sabangsana ka ditu. Nikah siri. Jalma anu nikah siri sah ta nikahna, sah nikahna. Asal memenuhi rukun nikah anu 5 teh ya. Atuh hiji aya jauzun panganten lalaki sanajan teh panganten lalaki ge salaya wakil kitu naon-naon. Kiroman rekawin ka hiji rangda lantaran bisi kadenge kuno kolot maka ngawakilkeun narimana ka santrina dipanggil santrina ngaranna apa tuh pamana mad ka dieu Kiroman aya naon cenah kakak rekawin jeung sieun kana kolot terus kumaha ros kakak wakil ka anjeun pangkobulkeun nikah kakak ros di ditu. Mohon cenah leos bae santrina itu dikobul ku santrina qabil tu nikah wikalatan lahu terima pula nikahna nyi anu binti anu dengan mas kawin sekian wakil tiki rohman enggeus pan si Ahmad jadi wakil teh balik ai giliran tipe tiki rohman datang sumaha sabieu kira-kira eta kalakuan santri tanu karena itu eta ai ka ayat-ayat gitu ai kawan kawan tadi beres bae aya panganten awewena kemudian atuh aya 2 saksi adil 2 nana kemudian aya wali aya segat eta sanajan teu diketahui ku pemerintah nikah di Kiai Wungkul kawin siri karana ai sanesna kawin pernah dipake saputing doang leos teh umpamana Ki Rahman balik ka imahna si Luna atuh cicing di imahna deui tayana apakah dohir tayana apakah batin tayana apakah dohir tayana apakah batin ai barang paamroh 5 tahun kemudian Ki Rahman ngicep itu ngicep deui waktu dibawa ke hotel dikieuhan ku Ki Rahman kumaha eta ngieuhanana lamun eta pamajikan selama 5 tahun teu dibiayaan nafkah deui jeung nafkah batin bimanzilati jaujiati masih kene pamajikan hukumna maka sah geura itu sah kawina sanajan teu dipakan dohir jeung batin selama 5 tahun airi domah bimanzilati jaujiati masih kene pamajikan setiap amrok dikicepan ngicepin dibawa ke hotel deui gitu ade bae tapi lamun ye pamajikanana
terdapakan dohir jeung batin ulah kanan tahunan kakarke 3 bulanan kira-kira henteu ngajukeun nyaeta ka pengadilan teu aya surat maka datang ka sesepuh rapa ke sesepuh anu ngarapakeun beunang teu naon-naon dirapakeun tanpa surat nikah eta biasana sok kana kasepuhan pribadi sok mere tugasna ka Cidahu ka Buya sok aya nu ka ieu Ki Ahmad cenah dieu cenah boga rumah tangga teu make surat terus dinapakan kana satahun mah nolak terek ke jawara ieu cenah kitu ieu minta dirapakeun ka ibu kula mah teu bisa lantaran can boga mandat nu boga mandat mah Cidahu sok yen surat kurang aja ka Buya di bawah ya kelas bejakeun deui kitu ka ditu di bawah ka Cidahu datang ka Cidahu oh itu badulannya langsung eta diproses ku Abuya langsung ditolak melalui Abuya lewat sistem rapa jadi itu atau di dia ada tahun lamun kira-kira nempuh ke pemerintah kudu aya surat nikah lantaran taya surat nikah sementara batur geus teu ridho rumah tangga taya biaya taya bayu maka beunang rapa ka sepuh anu disepuhkeun kurang Kiai kira-kira komo lamun aya kiaina bersangkutan jeung aya tugas ke pemerintah MUI gitu MUI desa MUI kecamatan bisa para sadaya bisa gitu ngaranna rapa nikah siri ngaranna gitu atau selanjutnya dengan kami yang selawat oh ya boleh oke di antara jemaah luka limanya oh apa anu kaopat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pertanyaan di hamba Allah kumaha hukumna sah atau lebih sah waktu tatalimaan ijab kabul ketukan wali sareng tatalimaanna teu barengan atau nabi katinggalun mohon penjelasan ulangnya kumaha hukumna sah atau lebih sah atau lebih sah waktu tatalimaan ijab kabul ketukan wali sareng tatalimaanna teu barengan atau nabi katinggalun mohon penjelasan rukun nikah anu 5 teh dina anak ge yang betul muin dina bab nikah rukun nikah eta aya 5 diantarana nomor kalimana segat eta 2 eusina ijab jeung qabul ijab ti pengantin ijab ti wali qabul ti pengantin lalaki ijab menangnya tina 2 ayat hiji pangkihu ma tobalakum tina ayat yang terjadi angkah tuka kedua ayat pala maqodo zaidun min hawatron jawaz nakah ayat jawaz nakah jadi jawaz tuka eta teh segat karena ijab tiwali cek wali jawaz tuka wa angkah tuka maktubata kamu waliyati itu bimahri sekian nakdan atau halan maka nakdan tadi ketok itu eta teh pan aya qabul disyaratkeun qabul jeung ijab eta kudu mutasil kitu wasuli biha ijabun wa qabulun mutasilun bihi disyaratkeun pihak dina segat eta aya ijab jeung qabul ijabun wa qabulun mutasilun bihi antar ijab jeung qabul teh kudu mutasil ulah kaselang ku hiji lapan anu lain kaitanana jeung nikah
aya anu kaitan aya nu lain nu kaitan kieu ge sanajan hukumna makruh tapi ieu ngabahayakeun kana ijab qabul cek walina jawas tuka wa angkah tuka mahtubataka muwaliyati bi mahri anu nakdan eta tiwali cek wali nakdan kunaon ieu si pengantin lalaki lain gerak mobil itu kalage khutbah heula alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin amma ba'du qabiltu nikaha bimahil madkur saya nikah nasa eta mutasil kene nyambung sanajan kaselan ku kalimah khutbah karena eta khutbah teh aya kaitanana jeung akan pernikahan tina si panganten lalaki walaupun hukumna makruh nalika rekobul pernikahan di khutbahan heula makruh hukumna tapi nikah nasah walaupun kapisah ku khutbah aya kaitan tapi aya kapisah kulapan anu teh aya kaitan jeung nikah cek walina jawas tuka wangka tuka mahtubataka muwaliyati bimahri anu nakdan ieu si panganten lalaki dan mobil tu nikah langsung der kalau ditanya kieu ka mana cenah Fatimahna cager henteu itulah mobil tu nikah bimahil madkur memeh mobil tu nikah nanya heula ka mana si Fatimahna cager tante eta kan bahasa ajnabi saya kaitan jeung pernikahan dina ijab qabul maka eta mah teu sah nikahna kaselang ku bahasa anu lain aya sambungan jeung pernikahan kasebutna bahasa ajnabi eta teu sarua antara ketukan ijab jeung qabul teu sah kumaha ieu mah teu kaselang ku bahasa ngeun antara kajawaban si panganten lalakina kana ijabna wali ketukanana beda cek wali jawas tuka wangkah tuka mahtubataka muwaliyati bi mahri anu nakdan gitu diketuk lain gerak mobil tuh kalage culak cileuk kakana mobil tu nikah abi mal maksud tina nakdan kana mobil tu eta henteu mutasil henteu sesuai ketukna wali jeung jawabanana nyaeta si panganten lalaki henteu mutasil di mana-mana henteu mutasil teu nyambung maka eta teu sae jam qabulna syaratna wasuri topiha ijabun wa qabulun mutasilun di kudu mutasil eta berwali ketuk qabil tu nikah ngedet wali qabil tu nikah eta kana mutasil pun geus ngedet wali tacan qabil tu nikah tarage ambekan akan dua kali ambekan kar qabil tu nikah itu teu mutasil ngaranna tos bisa ketika teu mutasil ketukanana antar ijab jeung qabul teu sah ijab qabulna teu sah nikahna anu sadarina kumaha hukumna abdi aya nu masan samping tina partai tapi abdi teu milih eta partai terus samping eta dipake salat ku abdi kumaha eta salatna sah atanapi henteu diterima diurutkeun penjelasan yang Ki Ahmad nyalon lurah meureun aduh para sadaya aya pertanyaan anak kumaha lamun aya jalma di salah satu parpol masihan samping BHS dicap segala burikna umpamana ngaranna Haji Rohman calon DPR P3 umpamana aya capan sok biasana sok aya di dieu di murina nah diterima baik itu dan milih umpamana teu kana Ki Rohman atau teu kana partai tersebut kumaha eta samping dipake salat tasah tah henteu tah ieu mah aya dua pertanyaan ngaranna hiji aya ge kumaha narima eta samping halal tah haram anu kadua lamun dipake salat sah tah henteu salat dipake salat mah para sadaya asal syarat salat teu naprak kana pangbatalan salat sah bae salat mah salat hubunganna jeung samping tanajan nek samping halal samping makruh samping haram asal dipake pas salatna nyaeta teu naprak kana pangbatalan salat
sahabat sholatna ngenampun samping haram dipakai sholat ulah nanyakeun ganjaran bisa ulah ganjaran anak itu para sadaya kumaha eta make sampingna tah narima sampingna aya salah satu hadis asana para sadaya insyaallah hadis ada imut peribados eta keur ngaji jam nyusog jeung buya sandet ya nu masih apal keneh mah eta buya nyatakeun teu pas dina jam nyusog aya nu anya sabekeun tadi cek buya idza u'tita bi syai'in min ghairi antas ala pakul wa tasaddaq dina jam nyusog idza u'tita di mana Ki Ahmad dibere ku calon bupati syai'an samping atau ongkosan ke Mekah kita umroh ka Haji Patoni kira-kira 30 jutaan malum Ki Ahmad bangke karismatik loba jamaahna cek calon bupati di ka Mekahkeun wae supaya mawa jamaahna nyolong ka aing idza u'tita syai'an minggiri antas alabihi pakul wa tasaddaq di mana-mana urang uktita sean dibere hiji perkara samping tak dikamekahkeun tah ku salah satu jalma calon bupati calon tapi minggiri antas ala lain menang menta urangna dibere sorangan tama menta henteu ngadaftarkeun henteu datang henteu ka imahna tapi barang bere kaura minggeri soal minggeri antas alabihi eta pakul dahar kadaharanana hal kadaharna aya kene watasodak bikin ka batur di mana-mana dibere sesuatu ke hiji jalma anu urangna bari jeung teu menta tarimakeun barangna dahar aya sesana bikin ka batur sodakokeun itu tak eta lapat kudu kurang dianalisa deui di mana-mana hiji jalma barang bere ka urang itu bari jeung urang teu menta maka eta para sadaya dahar sesana sodakokeun tapi lamun aya korina ieu nu mantak mere ge eta calon bupati Rohman Kaki Ahmad lantaran hayang dipilih tadi lagi kita calon bupati menjelok barang bere boro-boro ya pore jelebana ge barangnya calon bupati barang bere Kaki Ahmad samping DHS mere mobil segala macam minggiri antas ala salajan Ki Ahmad tentu barang benta tapi apa yang tanya ditolak barang bere ngeun bupati ieu mah korina arek nyalon bupati barang bere maka eta mere napan soranganna hayang dipilih ai bek dicokot barangna ai milih teu dipilih hiji nyokotna hukumna haram anu kadua pemilih kabeh karana munafik para sadaya salat namu ulah dibawa-bawa salat masah wae eta teu nabrak larangan salat ngeun ganjaran moal aya kamu kana ge moal buka ganjaran umroh moal itu sama idza u'tita syai'an min ghairi antas ala bihi pakul wa tasaddaq di mana-mana urang u'tita dibere di mana anjeun dibere syai'an hiji perkara ku hiji jalma min ghairi antas ala anjeun henteu bara main teu datang ka imahna teu janji jeung manehna ieu mah kalah mere ka urang pakul wa tasaddaq dahar ka sesana sodakokeun pake salat pake ka Mekah aya kene sesana bikeun ka batur itu lamun eta murni tapi lamun tadi ge tara barang bere ai bek rek calon bupati barang bere mobil Kaki Ahmad pasti pal apa ya korina nu mantak barang bere ge eta mah hayang dipilih itu maka berarti eta mengarana nyodok gitu nah narimana Ki Ahmad na hukumna haram itu para sadaya kemudian lamun kira-kira sageus dibere mobil ai giliran milih lain ka eta lain ka Bupati Rohman karena ka batur eta munafik karana lantaran geus khianat alamatun nifaq salah satu ciri jalma nu munafik teh aya tilu idza hadasa kadzaba mun ngobrol sok bohong mereka ya madai dek ya ngadekeun sugannya itu kan orang bohong itu
Kemudian wa idza wa'ada bapak lamun janji sok suai dengan janji mentang-mentang aya bahasa insyaallah. Geus ngomong insyaallah bae orang anu sekolah cupon janjina. Wa idza tu'mina khona, di mana dipercaya diberi samping supaya milih kaki rahmat, efek khona khianat eta munafik ya Ahmad ngaranna. Jadi aya tilu hukumna, hiji munafik, kadua lamun bambere hayang dipilih, narimana hukumna haram, dipake salat nama sah mun moal boga ganjaran. Itu ulah culak cilik emang gitu.